Hujan, Sasih Rajab. Sajak, karya Cireti Isnendes. Iber ti langit, ngarungkup buana. Dunya lebah dia, paseh kuci soca. Mutiara naretes, tina daun, tina dahan, kembang laligar ngewartakan wangi. Sasih Rajab ngabadikan riwayat tangkal, nu akarna nancep tina ati kasanubari. Nuatangna pengkuh dina tihang kayakinan, hari pucukna noelan nalar insan, nuutekna kalan lewi batu manan batu, lewi sato manan hewan. Tos diangkir kekasihna kasajabaning langit, jang-jang peting meberken asihna, sab peteng ukur kalau dina panon-panon nulolong. Saestuna hibar cahaya ti masrika magrib, nungilu jengken purnama, nudipiriku gerendeng nanu muji, gumuruh dina kasucian jiwa para malaikat ngajajab kapayunan maha. Ditampi segala pancen nu ditibakeun dina ngadegeun katauhidan. Najan getih jeung nyawa bakal ilang pinasti karahayuan muga marengan nepi ka pati. Hujan Sasih Rajab motretkeun Dewarti jungjunan. Ngawarsi dipi eling keagungan murba nutan wangenan. Dibaraca tului dibaraca di sajabaning aksara, digelindengken di araji tina naskah ka naskah numuka ti abad ke abad dina lurung waktu nunemrak nunyamun. Lingkupkeun barokah Gusti ka umat akhir zaman nu teu kendat bajuang nanjerkeun risalah jeung ageman dinul Islam. Assolatu imaduddin faman aqomaha faqad aqomadin wa man tarokaha faqad hadamadin. Cigugur girang 10 Rajab 1427 Hijriah 10 April 2016.